Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimma sarang eta tetep tina sapalihna perkara yuhka anu dihikayatkeun itu ma anna malakal mauti aris yen sanyana malakal maut kana eta bukti itu malakal maut yadharu eta tembong itu malakal maut di zamanil awali dina zaman anu mimiti pataro tuluy ningali hu ka malakal maut saha annasu jalma-jalma pada khala tuluy asup itu malakal maut yauman dina hiji poe ala Sulaiman bin Dauda ka Nabi Sulaiman putra Nabi Daud alaihi muga tetep ka Nabi Sulaiman assalamu ari kasalamatan pa khoda tuluy tumandang itu malaikat malakal maut yang dulu eta ningali malaikat ila syabin kahiji pamuda ingdahu anu tetep disandingeun Nabi Sulaiman parta'ada tuluy ngadeg-deg saha asyabu itu pamuda palamma mado tuluy dina mangsa lewat saha malakul maut qala tangucap saha asyabu itu pamuda ya Nabi Allah he Nabi Allah ini sanyana kuring khiftu eta sieun kuring min malakil mauti ti malaikat malakal maut khaufan karena kalawan sieun syadidan anu banget billahi ka Allah alaika misti ka anjeun ya Nabi Allah Nabi Allah ang ta'muro kana yen marentah anjeun ariha kana angin ang tahmila kana yen mawa itu rihni ka kuring ila ardis sini menuju ka tanah Cina la'ala muga-muga sa malakal mauti malaikat malakal maut yadilu eta kalengitan itu malaikat malakal maut aniti kuring pamaro tuluy marentah sa Sulaimanu Nabi Sulaiman ariha kana angin pahamila tuluy mawa itu rihu kasyab ila ardi sini ka tanah Cina summa inna malakal mauti tulusanya malakal maut ada eta balik malak ila Sulaiman ka Nabi Sulaiman alaihissalam wasala tuluy nanya hu ka malaikat malakal maut sah Sulaiman Nabi Sulaiman an sababin nadri tina sabab ningali ila syabi ka itu pemuda Pakola teras ngucap malak ya Nabi Allah he Nabi Allah umirtu diparentah kuring biqabdi ruhihi kana nyabut ruhna itu syab al-yauma dina ieu poe di ardi sini di tanah Cina palamar aitu tuluy dina samangsa ningali kuring ka syab indaka bari tetep sandingan anjeun ta'ajab tu tah kaget kuring mingdalika tina itu ra'aituhu indaka Pak Baro tuluy ngabejakeun sa Sulaiman Nabi Sulaiman bi anariha kana sanyana angin hamilat eta mawa itu rihu kasyab bi hadi saati dina ieu waktu ila sini ka tanah Cina pada habat tuluy berangkat malak wa qabado jeung nyabut malak ruhahu kana ruhna syab kunaka dina itu sin justru kudu dicabut ruhna di negara naon Cina ai tadi narik menghindari tina maut justru kana kadidinya wa fi hikayatin ukhra jeung eta tetep dina hikayat anu sejen ana rajulan saestuna pamagat hiji lalaki ajro eta ngajalankeun saullah Gusti Allah ala lisanihi kana risana itu si rajul Allah magfirli kana lapan Allah magfirli Allah ighfir mugi ngahampura Gusti ni ka abdi
wali maliki syamsi jeung ka malaikat penjaga matahari. Panazala tuluy turun itu malak alaika rajul. Wa qala sareng ngucap itu malak lau ka rajul. Aro ningali kuring ka anjeun tuksiru eta ngalobakeun anjeun adu'a kana ngadua. Li pikeun kuring. Pama hajatu katah eta naon ari pangabutuh anjeun. Faqala teras ngucap rajul lau ka malak hajati ari kabutuh kuring teh. Ang tahmila eta yen mawa anjeun ni ka kuring ila makanika ka menuju ka tempat anjeun. Watas ala jeung nanya anjeun malakal mauti ka malakal maut ayuh biro kana yen ngabejakeun malakal maut ni ka kuring mata yan qodi iraha narima beak naon ajali ajal kuring. Pahamila tuluy mau wa ukarajul sahadalika malaku itu malaikat ila syamsi menuju kana panon poe. Wa ada sareng ngadieukeun malaku karajul makanahu dina tempatna malak. Summa su'ada tuluy naik itu malakus syamsi ila malakil mauti ka malakul maut. Wa qala sareng ngucap malakus syamsi lau ka malakul maut inna indi sanyana eta tetep disandingan kuring rajulan ari aya hiji lalaki min bani adama anu tetep di golongan manusia. Tolaba menta rajul minni ti kuring an atluba kana yen menta kuring mingkati anjeun ang ta'lama kana yen merenyaho anjeun hu karajul mata yakunu iraha bukti naon ajaluhu ajalna rajul. Panadoro tuluy ningali saha malakul mauti malaikat malakul maut fi kitabin dina kitab. Wa qala sareng ngucap malak hayhata jauh kacida hayhata teh la yamutu mual maut sahadalika rajulu itu lalaki hatta yajlisa sehingga yen diuk itu si rajul makanahu dina tempat anjeun bisyamsi dina panon poe. Faqala teras ngucap malakus syamsi lahu ka itu malakul maut qad jalasa nyata geus diuk si rajul fi hadis saati dina ieu mangsa. Pada habat tuluy indit ilahi ka rajul saha malakul mauti malakul maut. Wa qabado jeung nyabut malakul maut ruhahu kana ruhna si rajul hunaka di itu tempat. Wa mimma jeung eta tetep dina perkara yuka anu dihikayatkeun itu ma aidon kalawan deui an abi kilabata katampi ti abi kilabah anahu arisanyana abi kilabah roa eta ngimpi itu abi kilabah fil manami dina jero sare ka anna jabanatan kaya sanyana pakuburan kodin syakot eta nyata narima belah naon kuburuha pirang-pirang kuburna itu jabana wa kharajat jeung kaluar naon amwatuha pirang-pirang mautna itu jabal nah wajalisu jeung diuk itu amwat ingda kuburihim di pirang-pirang kuburna itu jabana. Wakana jeung bukti biya di kulli wahidin eta tetep dina leungeunna saban-saban saurang minhum itu amwat tabkun ari aya nabaki minan nuri anu tetep tina cahaya. Summa innahu tulisanyana itu Abu Qilabah nadoro eta ningali itu Abu Qilabah. Paraat tuluy ningali itu Abu Qilabah bainahum di antara amwat rajulan ka hiji lalaki laisa nu teu aya mau eta tetep sata rajul minan nuri tina cahaya naon syai'un perkara. Faqala teras ngucap itu Abu Qilabah lau ka rajul ma ari naon mali eta tetep pikeun kuring la aro teu ningali kuring ma'aka sarta anjeun min hada nuri tina itu cahaya. Faqala tuluy ngucap rajul inna tilkal amwata sanyana itu pirang-pirang mayit lahum eta tetep pikeun amwat auladun ari aya pirang-pirang anak wa ikhwanun sareng pirang-pirang dulur
yad'una anu ngadoakeun itu aulad lahum ka itu amwat wa yatasaddaquna sareng sarodaqoh itu aulad li ajalihim karena arah-arahna itu amwat fa ba'asa tuluy ngutus Allah Gusti Allah ilaihim ka itu amwat hada nura kana ieu cahaya wa ama anak jeung anapun ari kuring pali ta eta tetep bikeun kuring ibnun ari boga budak gairu solihin anu teu soleh layad'u anu tara ngadoakeun itu ibnu li ka kuring karunya nya batur madi kadiriman doa ieu mah teu cenah walayata sodaqu jeung tara sodaqoh itu ibnu li ajali karena arah-arah kuring di ajli karena arah kuring palam man tabaha tuluy di mamang samangsa nyaring sa Abu Kilabah dahabata indit itu Abu Kilabah ila waladihi ka anakna si rajul wah baro jeung ngabejakeun itu Abu ka ibnu bima kana perkara roa anu ningali itu Abu Kilabah kana kaitu ma min ahwa li abihi tina buktina pirang-pirang tingkah bapakna itu si ibnu atau walad. Pakola teras ngucap walad ya Aba Kilabah he Abu Kilabah ini saya seriusna sanyana kuring qadatu butu eta nyata tobat kuring ala yadaika payunun anjeun summa innabnahu tuluy sanyana putrana itu si rajul istagola eta katungkul ibnu bi taati kalawan gawe taat wa doa jeung ngadoa ila abi ka bapana itu si rajul atau ibnu. Summa inna Aba Kilabah tulisannya na Abu Kilabah ata eta ngadatangan itu Abu ila tilkal jabanati ka itu pas kuburan ba'da muddatin dina sabada mangsa paroatul ningali itu Abu Kilabah fi manamihi dina kolamna itu Abu Kilabah tilkal amwata ka itu pirang-pirang nu maot ala haliha bari tetep kana tingkahna itu amwat al ula anu kahiji waro ajeng ningali itu Abu Kilabah ar-rajula kalalaki faqala tuluy ngucap rajul lahu ka itu Abu Kilabah ya Aba Kilabah he Abu Kilabah jaza muga ngamales ka anjeun Allah Gusti Allah anni ti kuring kullu khairin kana saban-saban kalusan bikaulika ku sabab ucapan anjeun liwaladi ka anak kuring najautu salamat kuring minan nari tina neraka wa ma jeung ari perkara warada anu datang itu ma anin nabi ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu eta sanyana kanjeng Nabi qala eta ngadau kanjeng Nabi man ari saha mata eta maut man yaumul jum'ati dina poe Jumat amana tah nyalametkeun ka man sallallahu Gusti Allah min fitnatil qabri dina fitnahna kubur wa qala terus ngadau sahal aswadu aswad kunna bukti kami inda Aisyah ta eta tetep disandingeun Siti Aisyah radhiyallahu anha pasakoto tuluy murag naon kistotun tenda yakni ngamaksud aswad umudal haimati kana tihang tenda ala insanin kajalma padohakna tuluy seuri kami faqala teras ngucap saha Aisyah tu Siti Aisyah radhiyallahu anha sami itu pernah nguping kuring Rasulullah ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bari ngadau Nabi mamin mukminin tepati-pati ari jalma mukmin ya syaku et anu katojos mukmin bisyaukatin kalawan hiji cucuk illa rupiat angin diangkat anu ti mukmin naon sayiatun kagorengan wa kutibat jeung ditulis lahu pikeun mukmin naon hasanatun kahalusan. Jadi setiap musibah asal sabar dina menghadapinya maka bakal dibalas ku Allah ku kahadean. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Wa bin ka bima alam tanah